Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Upami telepat dongeng teh parantos dugi kanalika nyaeta ngayakin babala gempagan Gajah Taruna sareng rai-rainanya mangga urang teraskeun. Tak syukur ari kitu mah nyaka kage minangka dulur panggedena sarua ngarasa bunga sabab ieu teh memang kewajiban urang pikeun miara nu jadi dulur bisi bae jaga urang pinangih jeung cara kitu. Pek atuh ayeuna mah. Geura tarima, geura pernah ke nyibaganan sari teh. Bere hartina mah patempatan nu pantes, atur ku adi malangirarang anu sarua pada-pada istri. Nu apal kana pangabutuh sewang-sewangan, prak geura jalankeun. Gajah Taruna Jaya mimiti seren sumeren sangkan ratu emas baganan sari ditampi kurakana, nyatana ratu emas malangirarang. Mangga kakak. Keun kukuring rek dipernahkeun aya tempat manu meujeuhna keur ayi baganan sari mah hayu atuh rayi urang kapengker ulah di dieu bae sing betah jeung sing tumanina sabab lain di disaha-saha di dieu teh nya saur ratu emas malangirarang bari ngareret ka Nyi Putri baganan sari unjuk sumanga teteh hatur seun nuhun laksa ketika kabingahan kana kasayaan manah teteh anu sakitu belana ka diri abdi. Sumanga abdi mah sejangiringan. Walerah ratu emas sebaganan sari bari marah mainanakeun bunga. Ayeuna mah manehna asa ngemplong lantaran geus yakin sarerea narima kana dirina. Naam geura ka jero nyai. Ayeuna mah geus puguh jujutanana. Geus beres urusanana tong salempang da bakal aya nu ngurus, aya nu miara. Sarta moal disaha-saha naam geura ngiring ka si teteh malangirarang. Saur Gajah Taruna Jaya bari neuteup ka Ratu Emas Baganan Sari. Sumangga kakak. Hatur nuhun. Gancangna carita para mitra sadaya. Ratu Emas Baganan Sari terus dibawa ku tetehna ka jero bumi. Dipernahkeun di hiji kamar nu alus jeung bersih. Satata jeung rakana teu dilalaworakeun. Atuh puguh we Ratu Emas Baganan Sari teh kacida bungahna. Teu melang teu hariwang. Sarta bener-bener gede hate sabab yakin didinya tegis teu asa ngumara asa di bumina sorangan bae. Malah mah basa geus rengse bebenah anjeunna ngupat jeroning hate. Nuhun kakak. Geningan kuring tegis menang tempat anu merenah jeung alus. Teu jauh jeung kaayaan di Cianjuang. Bener pisan putusan kakak teh pantes jeung merenah. Teu matak sungkan keur aingna. Sabab didi mah betah jeung nu boga tempatna balalageur. Kitu gerentes manahna bari rarat-reret nitenan kaayaan didinya kacida pisan resikna matak betah jeung laluan. Assalamualaikum haturan pamirsa sadaya. Sim kuring salaku admin ieu channel anu midangkeun dongeng Sunda lutung atanapi lutung kasarung leksa anu mara dongeng ieu didongengkeun ku Mang Jaya. Dukungan sang rojongannya tersadayana kanggo channel Terah Sunda ieu. Mangga anu teu acan subscribe-na supados mantosan subscribe lillahi ta'alana. Bade komenna mangga, like-na oge, lonceng-na oge tong hilap dipijit supados aya bewara di ieu channel tiasa katampi ku pamirsa sadayana. Sakitu wae, hatur nuhun.
Mangga dilajeng ngadangukeun dongengna sok der ah. Saterusna, Ratu Emas Baganan Sari tetep tumetep di nagara Marga Cina. Nyiruruk di patempatan Gajah Taruna jeung saderekna. Kurakana teu diapilainkeun lantaran geus kedal janji ka Tumenggung Laksana Gading yen baris nampi kana eta titipan. Atuh beuki betaheun we Ratu Emas Baganan Sari teh. Beuki lila beuki biasa, henteu ngaraos kagok atawa asa-asa. Ari Gajah Taruna Jaya jeung Gagah Kalana bubuhan lalaki, duanana teu pati deukeut. Tapi lain hartina teu akur, lantaran ari manah nama tetep cigati heula. Sedengkeun nu sok katara babarengan teh nyatana Ratu Emas Malangirarang. Tetehna nu jadi tanggelan di dinya. Lantaran karaka pamegat mah, mun ayana naon teh sok kagok, teu cara ka tetehna. Nya sagala rupa teh dalit jeung Ratu Emas Baganan Sari. Kaditu kadieu ceuk paripaosna. Lira nog hayam teh antara bobodasnya jeung beubeureumna. Kitu we kaditu kadieu teh layut pisan. Kaayaan Ratu Emas Baganan Sari salila aya di Marga Cina. Para mitra anu mulia, ceuk tadi ge aya basa. Yen manusa mah sokeuna ku Allah gingsir. Memang manusa dilahirkeun para wargi sadaya ka alam dunya teh. Dina kaayaan teu ngablegbeg bodas, teu ngablegbeg hideung. Kitu kaayaanana cenah geuninganan di belang-belang. Anu nanakeun yen hideung teh kajahatan atawa bodas teh cenah kabersihan hate. Tah para wargi sadaya upami urang emut kadinya, atuh urang usaha sok sanajan urang henteu ngablegbeg bodas ge, usaha satekah pola ulah loba teuing kideungna. Para wargi, jelema sok keunak owah gingsir, kitu deui kaayaan Ratu Emas Baganan Sari, teu salilana senang, teu salilana betah. Sabab lila-lila mah karasa aya parobahan, utamana mah ti tetehna nu jenengan maranggirarang. Tapi can pati katara, lantaran ari hareupeun mah memang hade, da boga keneh rasa jeung perasaan meureun ngan dina jero-jerona jiga-jiga nurek sirik pidik jail kaniaya. Ngan untung para mitra, Ratu Emas Baganan Sari teh geus kuat batina, geus pageuh pamadeganana. Najan aya kajadian kitu ge teu matak jadi panghalang kana niatna, rek tetep tumetep cicing di dinya. Najan nepi ka kumaha bae oge ceuk paribasana. Sabab lamun rakana anu nuju tatapa tacan dongkap, tangtu moal kumawani ingkah balilahan tidinya. Sabab inggis kubisi rempan kusugan matak leuwih goreng balukarna. Atu aya kategenah seutik bae mah, teu ieuh dipake pikir kumanehna teh, tetep wae teu jadi masalah naon-naon. Jiga sasari we tetep tumetep, itung-itung ujian pikeun ngahonta cita-cita, kitu pamadegan Ratu Emas Baganan Sari. Para mitra, aina kocapkeun Ratu Emas Malangirarang, rai poe teh kaayaan jadi roba. Utamana kuraina Nyai Putri Baganan Sari bet jiga nu teu rido. Manehna ngurusan teh di dinya aya mojang nulian, malah mineng ngajentul ngahurung balung bari ngalamun mikiran diri jeung mikiran Ratu Emas Baganan Sari nu aya di dinya. Sakapeung sok mupat simuat tina awahing ku teu genah rasa. Aehnya sakabina-bina ieu hate bet teu pupuguh jadi kieu. Nah kila-kila naon atuh ieu teh nya? Jeung deui si Baganan Sari asa tamah ogoan we, asa dimemenan, asa disenangkeun. Cicingna di dieu teh jiga nu ngeunah-ngeunah we, geunah galeuh. Rasa maneh geus dititipkeun sarta ditarima ku Kakang Gajah Taruna. Hanya akal make ditarima bare tote. Nyana-nyana kieu mah cina balik we atuna, ha? Sabab manehna geura boga lemur ieu. Boga lemur matuh banjar karang pamidangan. Eta mah alesan we meureun nyebut teludeung teh akon-akon. Kitu diantarana upat-upatanana Ratu Emas Malangirarang. Anu ngupat kanu jadi raina Nyai Putih Baganan Sari. Tapi jika biasa we ari kitu mah ngan semet dina hate wungkul, da kedal mah tewasa sabab ari teu aya jalan mah kumaha atuh goreng temen balukarna jeung deui matak temen ngambekna Gajah Taruna nu jadi lanceukna nu sakitu bangunnya ahna ka Ratu Emas Baganan Sari. Malah ku hal ieu pisan pangna Ratu Emas Malangirarang jiga nu sirik oge. Kocapkeun para mitra sadaya,
Dina hiji mangsa sanggeus ngaliwatan sababaraha bulan ti saprak aya nu cicing di dinya. Harita teh peuting Ratu Emas malangirarang kulem tibra di kamarna. Meuning ngaguher bangun nikmat naker. Tapi dina eta kulemna teh ngalaman ngimpen nu kacida ahengna. Dina impenan, Ratu Emas malangirarang ducalik di taman, nyalira nuju niis nang tremkeun manah. Nu karasa asa haridang bayeung yang kawas nuloba pikiran. Harita teh keur meujeuna caang bulan 14, moncorong bulan purnama ngakebur bangun hurung, cahayana nyebrot ka buana pancatang ngahibaram alam dunya. Puguh matak betah jeung tumanina, matak kelar matak was. Patak pogot anu keur nyepi, malah Ratu Emas malangirarang ciga nu poho kabalik dina eta impian teh ngajentul dina bangku jero taman, bari neuteup bulan anu buleujeung hurung ngagempur lila-lila mah matak kabita. Bagja temennya, lamun aing bisa nyabak ka bulan anu sakitu enah na. Atawa bagja temen lamun aing laksana ngalahun bulan anu sakitu mencerang na. Naha bisa mun manusa mibana bulan purnama? Naha bisa mun aing nyaningkeun bulan? Hayang teh manehna murag, aing tangtu bakal bunga meureun. Ngan aing sorangan nu bakal mibana eta bulan enah teh. Saur nyari Ratu Emas malangirarang, ngalamun dina impenan meni asanya bagja jeung sugema mulan bari niis jero taman. Angin leutik ngahiliwir, seungitna seungit malati, dang daunan pating aroyag jiga gugupai, nambahan betah ka Ratu Emas malangirarang anu keur mulan. Tapi kacida mata kagetna, lamun anyi putri bet jadi kanyataan bulan purnama nu keur hurung ngempur siga nu ngadenge cariosan putri, sabab harita keneh bulan kawas ngiceupan. Sarta imut meni kaleueut, terus turun lalaunan kawas nu hayang deukeut ka nyaritip Nyai Putri malangirarang. Atuh puguh meni colohok bengong, colohok ngemangkadu teh ceuk paribasana, socan Nyai Putri mencrong ka bulan purnama nu beuki lila beuki hanap jiga lesot tina pakangna. Ae-ae bulan teragrag. Ratu Emas malangirarang calangap bakat ku kaget samemeh sadar kana kaayaan. Kalayang kejelig bulan teragrag kana lakunanana Ratu Emas malangirarang. Puguh we meni ngajenghok muka ragragan bulan teh. Gancang dirontok rek dirawu, tapi aneh-aneh luar biasa. Eta bulan teh ngagorolong terus jauh-jauh. Ngagorolong na kamojang batur, malah sakilat kacipta eta bulan di lahun ku hiji mojang nu teu pati sidik rupana. Aleuh, hanya kal teuing, namake ngagorolong bulan teh atunya. Naha kurang rikat aing lewakna atuh kumaha itenya. Eta bulan kalah kana lahunan batur siga nu lineuk. Cilaka mun kaya kieu mah, aing anu ngalamun batur anu meunangna. Naha saha atuh eta mojang teh nya? Nyai Ratu Emas malangirarang ngahuleng bari mencerong kana bulan. Nugeus aya dina lahunan mojang nulian, tapi barang diteuteup les eta bulan teh leungit, malah Nyi Mojang nu amu alus milik teh geuleungit. Reup ka aya di taman poek mongkleng buta rajin ceuk paripaosna teu katempo curug-curug acan. Puguh we Nyi Putri meni ngajerit. Ngajerit maratan langit, ngoceak maratan mega, bakat kuruwas bari meungpeunan raraina. Aduh, tulung! Ceuk dina impian teh, ngajeritna tarikna keur dahayang aya nu nulungan, tapi kaayaan tetep jempling taya sora naon-naon, teu aya nu datang rek nulungan. Tapi kaayaan teh para mitra sadaya, malah mah kalah keueung jeung sieun mata kukurayeun jeung gegebegan. Koreja tarita, Nyai Emas, Nyai Ratu Emas malangirarang, ngadeg maksudna mah rek mulang ka bumina. Tapi barang berai beunta anjeunna ngagoler keneh dina kasur. Salirana jibreg ku kesang tiis nu nyorolok sakujur awak, puguh we Ratu Emas malangirarang meni kacida ngahulengna. Ngemut-ngemut kajadian bieu nu dina impenan teh, lila-lila mah kaharti jeung karasa anjeunna teh ngimpen. Gusti ngimpi geuning aing teh. Nah atuh meni sigaknya asanya jeung bukti, sabab ieu kesang meni ngucur da tadi teh sieun ka bina-bina lantaran di taman ngadak-ngadak poek. Kamana ari bulan jeung naon hartina ieu impenan teh jeung deui saha mojang nu karagragan bulan purnama.
Padahal aing nu karagragan bulan purnama tapi mojang batur anu ngalahuna. Saur Ratu Emas malangirarang bari rurat reret ningalan kaayaan di dinya. Da tetep aya di kamar sedengkeun di luar sepi jempling kawantu tengah peuting jemplang-jempling batur mah kabeh geus tari brasare. Ratu Emas malangirarang teu tiasa kulem deui. Anjeunna ngajentul bari ngalamun. Nyipta-nyipta kajadian nu karandapan dina impian. Meni asa nyata asa karasa saliwat jeung mata kanyelu. Ari sabab kacipta keneh mencerangna bulan kasawang keneh endahna purnama nu keur nyaangan buana tapi kebeg Ratu Emas malangirarang kacipta basa taman ngadak-ngadak poek reuwas nu taya papadana kayaan jadi keueung jeung sieun malah mah kesang tiis meni juhu. Impian mata kanyelu kaduhung teu beunang ku aing. Da cacakan mun bisa mah dibalikan deui. Eta impian teh rek dibalikan. Sangkan bulan beunang ku aing geus dilahun rek ditewak we ulasina ngagorolong. Kitu grentes manah Nyi Putri bari tuluy ngagoledag deui kana bantal tapi teu tiasa kulem ngaherang bae bari mikiran nu tadi kajadian. Ngaherang parawargi naon maksadna? Janten ngagoler kitunya bari nangkarak iso cama melotot teh bari ningali ka ieu kana pian atawa pipara parawargi. Kacaturkeun isukna. Ratu Emas malangirarang geus kaluar ti kamarna terus ka jamban. Paroman alum angkat sasampoyongan bangun lungse. Ari sabab ti saprak lilir tina impenan labas tepi ka isuk teu kulem deui kalah ka pareurih socana. Sabada bebersih, Ratu Emas malangirarang calik nyalira bari ngalamun emuteun emutanana kahudang deui basa sang surya mimiti medal. Cahayana hibar nyaangan buana panca tengah nyebrot ka jero bumi tina jandela. Ras emut kana bulan purnama nu peuting tadi rag-rag ka payuneun anjeunna tapi barang dirontok bet ngagorolong kana lahunan mulyang batur. Aneh. Naha aya impian bet matak bingung. Wayah kieu masih kena inget kana impian. Kuduna mah geus lain-lainna deui. Da ayeuna mah geus beurang. Tapi kumaha atunya? Eta impian nyela poe dina pikiran. Teu bisa dipapalerkeun. Naon hartina atunya? Ratu Emas malangirarang ngagerentas dina manahna terus ngerahuh bangun seunggah bet teu pupuguh jadi ting serbelak mana ting lalanyap kawas rek meunang kareuwas tungtungna Ratu Emas malangirarang cengkat lajeng kaluar ti bumi muru ka taman urut peuting kasorang dina impian barang anyog kanu dijungjung taman kembang kahibaran sang surya nu harita keneh ka karamedal cahaya semu beureum. Karasana haneut matak seger kana awak. Ratu Emas malangirarang luntang lantung di taman bari nitenan urut peuting tadi katinggang bulan purnama. Tapingan kariwaasna da teu aya kajadian nu saenyana ngan saukur ngait dina pikir. Nyangsang dina rarasaan ngaganggu dina jajantung. Ngagoda bayah matak lieur mikiranana sabab ku Ratu Emas malangirarang teu bisa dipupus dina emutanana. Antukna Ratu Emas malangirarang calik dina bangku urut peuting dina impian ngahuleng mikiran pilampaheun anu mata holangna tina buah impenan tea sabab beuki lila beuki karasa eta impian teh asa-asa nancep dina manahna beuki pageuh ngahiji jeung batina lengket masket teu bisa dipisahkeun nu akibatna matak teu puguh rarasaan timbul rupa-rupa sawangan jeung ciptaan anu teu merenah. Lamun kieu carana mah aing teh kudu buru-buru ngadeuheus ka Kakang Gajah Taruna. Pikeun nanyakeun hartina impian aing. Ari sabab dipikir beuki kapikir, dirasa beuki karasa. Yen impian teh matak teu genah pipikiran. Dabongan matak haneuil. Mun kitu mah ngagorolong ka balong atawa milepas ka susukan, nya teu matak panasaran sabab moal aya pertanyaan dina hate aing. Pan ieu mah ragragna teh kalahunan aing, tapi naha ari cicing dina lahunan mojang sejen? Pan matak haneuil ieu mah siga nu mah panas jeung mere ka peurih ati. Nya mending rek ditanyakeun we ka Kakang Gajah Taruna Jaya. Ratu Emas malangirarang gegerendengan nyarios nyalira jung anjeunna ngadeg nu tadina aya niat rek moyan teh teu tulus sabab ayeuna mah aya maksud rek nanyakeun perkara impian kanu jadi rakana. Gancangna carita para mitra. Ratu Emas malangirarang geus tepi
ke tempat na Gajah Taruna Jaya. Kabeneran nu dijug-jug teh aya nu julinggih atuh bungaheun hate Ratu Emas Malanggirarang sabab rakana aya di dinya pok uluk salam bari ngajanteng hareupeun panto. Amit kuring calikeun kakak. Kitu uluk salamna bari melong ka tepas ka Gajah Taruna Jaya atuh rada reueuseun rakana ret ka Ratu Emas Malanggirarang rajen ngawaler. Lajeng ngawaler. Ah, geuning adi. Calik adi di dieu dina lampit kuning. Dina tambir emas. Hiap ka dieu ka jero. Nah, aya naon wayah kieu geus ngurunyung? Rakana ngagupayan lajeng Ratu Emas Malanggirarang calik. Emok dina lampit, emok cawok. Dina lampit anu herang teh ciga emas di wengkuku emas kuning. Hampura kakak. Kuring isuk-isuk geus ngaganggu. Buat teuing kakak teh nuju raos-raos calik. Kukuring digamahan. Sau Ratu Emas Malanggirarang neuteup kanu jadi rakana. Nu harita memang nuju calik bangun tumanina naker. Socana mencerong karaina nu rada sepak kurang kulem. Nya. Ari kakak teh keur geuna-geuna cicing. Ngararasakeun segerna hawa nu sakieu hadena. Hawa anu sakieu hadena cipta anu maha kawasa. Anu ku urang bisa dirasakeun kumaha nikmatna cipta anu maha kawasa kitu rai. Atuh katurug-turug langit lenglang panon poe bengras atuh tumanina asala lega alam dunya teh. Tapi teu ngarasa kaganggu kakak mah. Teu naon kadatangan adi mah. Nah, ku naon atuh eta geuning beungeut meni sepa kawas-kawas nu keur gering. Nanaon anu karasa pak. Caritakeun ka kakak, wapcakeun masing balaka, kanu jadi lanceuk. Gagah Gajah Taruna Jaya neuteup beuki seukeut manahna kaget ningali raina kitu. Ah, teu kana naon kuring mah kakak. Piaso teh banewe kuring sare sabab peuting tadi nyileuk bae. Nepi ka brai beurang teh teu monok pisan. Ari ayeuna karasa rada lalanyung, halis asa pareg karanel. Tapi kuring mah teu rumasa gering, da teu aya nu karasa matak pugag. Nu matak ayeuna ngadeuhisan ka si kakak teh aya perlu. Waler Ratu Emas Malanggirarang nyariosna tetep antep. Tatag jeung lancar, pertengtang kaya kakagok. Da kitu biasana, geus kitu kawas jadi ciri anu mandiri. Oloh. Baru, nah kunaon mah kitu bisa sare sagala rupa. Apaan kakak teh paso sore geus tunu ai kakak mah meni carepel panon teh. Nah adi-adi kalah ka teu sare nah kunaon? Mikiran naon atawa nyeri naon? Gajah Taruna Jaya merekpek naros soca mencerong karaina. Atuh bilih bisi diengon loba reungit kitu tah. Heug atuh paehan heula reungitna disemprot boh naon? Sanes kakak, sanes eureungit. Sareng hatur nuhun kuring ditaros ku kakak. Da henteu ge bade nyarios. Moal dongkap ka dieu lamun teu aya maksud anu tangtu. Nya bener kaharti pisan. Tapi aya naon ieu teh da memang rada reuas kakak teh. Kakak abdi teh bade naroskeun impian. Impian baruk impian, nang ngimpi naon kitu adi teh? Ke reuas kakak teh ngadengeng impian-impian kitu mah. Sumuhun abdi teh bade naroskeun impian susuganan kakak mah bisa maca alamatna. Naha kana naon keunana? Sabab eta impian teh keur kuring mah matak hanyeulu. Tibarang karasa teu daek poho malah nepi ka isuk ge inget bae sarta jadi pikiran. Unggal usik jadi pertanyaan, unggal ngalengkah. Nah naon atuh teteh kila-kilana ciku kakak pang nalarkeun alamat eta impian. Saur Ratu Emas Malanggirarang bangun teu sabar hayang geura terang alamatna atawa balukarna tapi anjeunna lali can nerangkeun impian nu sabenerna. Elu atuh Gajah Taruna Jaya teh kalagaragan bulan purnama asa pabaliuna lahunan. Tapi barang dirontok teu beunang kalah ngagorolong. Kana lahunan mojang batu. Adi na kumaha. Di batu majikan lineuk naker. Impian naon. Anjeun anu kudu dibaca ku kakak. Patak tumanina.
ditanyakeun ditari masih kene ka mana meunih. Nah naon eta? Sok atuh geura terangkeun tog. Da meureun caritakeun kuninga. Langis pian hade atawa goreng kitu teh. Lantaran nah, impian teh kacida mah tak bingungna pikeun kuring mah kakak. Impian nu ngajadikeun pikiran irang terangkeun impianan anu karanapan banganjeuna jeung penting ka bidang-bidang cikadeun cahaya menicolok bengong. Sumuhun kuring teh kacida yang kaget ngadangu impian kitu. Ieu geura kakak. Tapi bubuhan ponggawa gagah. Impian teh rada aneh sabab saumurna nyuhun hulu. Kakara alibasana para wargi sadaya. Impian kuring rada tadi peuting matak bunga akhirna bisa neguh kana eta impenan tapi teu rusuh dina nerangkeunana kalah pok naros deui anu liana. Oh jadi kitu impian adi teh nya. Keun atuh urang pikiran ku kakak susuganan aya guna jeung mangpaatna pikeun adi pribadi ngan ayeuna kakak rek nanya deui. Kieu yeuh. Nah aya impian nu sejen sajabana ti kitu. Teu aya kakak ngan eta we sakitu. Teu kungsi ngimpen deui sabab tepi ka beurang teh teu monok deui abdi teh. Cik atuh kakak geura terangkeun naha hade atawa goreng eta impian teh. Ratu Emas malanggirarang meni keukeuh peuteukeuh palay geura uninga kana hartina ngimpi. Nya kajeun atuh. Kajeun atuh ari kitu mah. Kieu adi, eta impian teh hade jeung goreng. Naon sababna? Sabab aya hadena jeung aya gorengna. Duanana bakal tumiba ka urang, nyaeta ka urang nagara marga Cina, khususna ka diri adi. Tah kitu impenan teh. Barang adeng cerita anu jadi lanceukna. Ratu Emas malangirarang ngahuleng. Anjeuna teu ngartoseun kana eta jawaban sabab disebutkeun hade jeung goreng tapi can yakin. Naha naon hadena jeung naon gorengna? Sedengkeun Gajah Taruna Jaya ngan ukur mesem anjeuna mah teu kaburu ku nafsu, teu gancang ku kapangaruhan, socana mencrong karaina anu nuju ngahuleng bangun bingungna keur. Teu puguh eta mah waleran teh kakak. Nah kumaha milihna atuh sabab eta impian teh hade jeung goreng? Nah kumaha eta teh? Naon hadena jeung naon gorengna? Teu kaharti pisan ku kuring mah. Raina naros deui. Ih, apaan tadi ge? Adi teh nganyakeun hartina impian. Tina masalah hade gorengna lain. Nya kitu jawabanna teh, hade goreng. Waler Gajah Taruna Jaya bari imut. Bari teu weleh neuteup ka Raina. Atuh rada keuheuleun Ratu Emas malanggirarang asa diheureuykeun. Meureun dabongan rakana kurang sumanget teu daria. Ari kakak bet kawas budak alit. Ieuh kakak. Memang leres nu ditanyakeun ku kuring teh hade jeung gorengna impian. Tapi hayang dijelaskeun we dijentrekeun. Naha naon atuh alamatna? Mun hade teh naon ka hadeanana? Mun goreng naon ka gorenganana? Sakalian terangkeun ku kakak masing jelas. Kieu adi. Hari alusna kana gara marga Cina teh bakal kadatangan ku Ratu ti Pakuan menak ti Pajajaran. Nu tangtu hal ieu teh matak ngagumbirakeun ka adi jeung ka nu sejena, tak ieu hadena. Gajah Taruna Jaya liren heula nyariosna neuteup ka nu jadi raina nu olohok, malah mah bangun reuwas sarta paroman ngadadak robah jadi semu beureup. Bagja cigana aya jajaka terah raja, aya bujang terah menak ti Pajajaran. Bari-bari smilari istri meureun nya nu bakal ngalanglang mojang. Resep temen kakak. Kasep temen meureun nya kuring mah bungah kakak. Sabab eta impian teh hade. Tapi gorengna, nah mun atuh gorengna kuring mah jadi tamah panasaran. Ratu Emas malanggirarang ngiseud calikna, soca teu leupas neuteup ka Gajah Taruna Jaya. Si ganusieun teu jelas narima waleran tinu jadi rakana. Ulah ngawawaas teuing atuh. Can puguh karuhan bisi matak haneueul sigana atawa haneueul jagana. Sing tenang we, sing biasa ngarah teu matak seungah. Sabab eta teh sok nyiksa kana batin sorangan, sok loba jalma anu kasiksa ku lamunan
anu puluk teuing, luhur teuing lamunan. Nu akhirna boga rasa yen dirina pangrugina, pangnalangsana, pangsangsarana, pedah lamunan teu laksana atawa teu kajadian. Eta gorengna ngawawa asnu can karuhan teh mata kriweuh sorangan. Mikiran ucan kajadian model kitu teh adi. Ih, ari kakak, kalah kajadi mah patahan. Eta impian teh kumaha kakak? Ratu Emas malanggirarang meni gregeteun. Oh, nya. Hayu urang teruskeun deui. Tapi ka mana tadi teh kakak teh nya? Oh, nya. Ayeuna bagian rangkeun gorengna. Ari ceuk alusna mah ka nagara marga Cina bakal aya ratu ti Pakuan. Bakal aya menak tedak pajajaran ngan aya gorengna. Eta menak teh bakal kapimili ku nu sejen, bakal kabandang ku nu lian. Jadi gorengna teh nu bakal payu ka ratu umah-umah ka raja teh lain adi malangi tapi jiga nama. Saha kakak? Nama ke moal ka kuring. Naon sababna kakak? Ratu Mas malanggirarang curing hak jajantung ratu gelantaran nyaan eta impian teh mata kanyelu. Da bakal kabatur. Ari Gajah Taruna Jaya ngan imut anjina Surti kana kaayaan Raina kinu kitu petak. Sabar atuh. Sabar ulah rusuh teuing. Sabar. Bisi teu kaharti maksudna. Nya atuh sok teraskeun deui. Na bakal kasaha eta teh? Saha nu baris nampi waris? Saha nu bakal nampa kabagjaan? Saha nu bakal payu ka ratu umah-umah ka raja teh? Palang sihangnya Ratu Emas tekebat nyari tanah paroman alum rarai pias. Iya mah lain cekaka ngan lamun nurutkeun gambaran tina impian adi. Nya nu bakal payu karatu umah-umah karaja memang lain adi tapi nyibaganan sari kitu cek sawangan kakak mah. Saur Gajah Taruna bari terus imut. Anjeuna mah teu sedih teu nalangsa biasa bae jigana teh sastiga sasari sabab perkara jodoh mah memang teu bisa dihayang-hayang jeung teu bisa dimungmung nya tarima we nu saaya-aya aya paribasa jodoh pati bagja cilaka lain rusiah manusia tapi rusiah pangeran nciptakeun manusia urang mah teu nganyaho-nyaho tapi mungguhing pikeun Ratu Emas malanggirarang. Kekitu pamadeganana barang ngadangu katerangan tirakana kitu nafsu ngemudik-dik bijil amarah ngadadak budal pamenteuk keuneuk lir beusi atah beuleum waos kakerot nahan amarah asa kalinih ku Ratu Emas Bagandan Sari. Kurang ajarnya nyaan ieu mah gorengna teh yakin si Bagandan Sari nu jadi panghalangna nu jadi cucuk rungkang teh dalamun teu aya manehna mah di dieu geus tangtu eta ratu teh ka aing datangna. Ratu Emas malanggirarang ngupat dina manahna dibarengan ku salira anu ngagidir nafsu tapi can waka sasauran ari raka karakana mah kekerot jigana teh nu amak pisan handeul ka bina-bina ngadangu katerangan kitu puguh we rakana jadi heran lajeng naros deui. Adi kunaon eta jiga nu handeul pisan eta rarai meni jiga beusi atah beuleum ulah kitu adi. Ceuk kakak ge ulah sok rusuh ngalamun anu puluk teuing. Yeuh langlayangan puluk-puluk teuing mah palebah leupasna teh wah jauh pisan teu ka udag geuninganan. Ulah wae kanyipta-nyipta kana bungahna wungkul sabab kitu balukarna sok nyiksa kana batin pribadi, sok jadi panyakit kana awak sorangan. Saur Gajah Taruna Jaya bari tetep ayem teu gugup teu rusuh. Atu Ratu Emas malanggirarang meniru menghap bangun eungap ambek kanana ngadak-ngadak jadi kerep dada sesek ku amarah nu ngagolak di jero. Dalamun katingali mah para wargi ngagolakna eta dada Nyi Ratu Emas malanggirarang teh lir ibarat ngagolakna kawah di gunung Tangkuban Parahu. Tuh senes gedung Tangkuban Parahu nu para lagi sadaya. Iya mah iya, di Gunung Galunggung, Kapungkur, itu teh ya. Kakak, nahnya eta impian teh kitu alamatna. Cing atuh tinggalian deui bisi salah ngahartikeunana, kuring mah jadi cangcaya. Nah,
Nya si Baganan Sari nu bakal menang untungna. Satu uyahan teuing kumawani ngahalangan jeung ngarebut milik kuring. Ratu Mas Bagmarang girarang beuki bendu ka Nyi Putri Baganan Sari nu teu tuah tu dosa mung hanya kawaktosna se.